Ulin napas teh ulin lain raga, napas. Raga mah ngan saukur. Disebutna panyekelan hungkul setah. Tuh, tuh, tuh. Jadi kudu beres. Iya, perkenal di rem kurang. Tanjakan bisi ngagorolong tuh nya. Lepaskeun we, ngalangkah maneh. Sok ngalangkah deui. Tuh, bantunya pageuh eta ieu pang didedetkeun. Dilepaskeun aya deui. Nya. Kali deui. Wah, tah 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 tuh nya. Tah tah. Tadi teh tuh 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 nya. Ka anu geus jadi mah bedog teh bisa ngakes kolot. Ai ulin napas teh peureum tah sok. Tah, kadinya we. Dedetkeun kadinya. Calaka ieu na. Mana sama teh kieu ah kieukeun.